Sadaqallahu
semi muludan muludannya aman ke malam tulis ke mata kayak lemas semi muludan nanging sok sadaos kitu harapan daya sanes pamudah-mudahan hadirna angkatna calina saburatina sing janten amal ibadah nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat wa salam mudah-mudahan salamina tetap dilimpahkeun dicurahkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kula margina ka para sahabatna para tabiin dugi ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Dawuhan saya berjanji al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Eta alasan parantos kamaskur parantos pada uninga atuh tangtos pihartosna oge parantos maklum kulantaran gitu. Mudah-mudahan sing dugi kana mana anu paling dalam yen ayeuna saur saya parjanji ari surga teh jeung dina surga teh aya mangpirang-pirang kanikmatan oge anu luar biasa. Wala udhunun sami'at wala khatarun min qalbin basarin. Can pernah katingali ku soca lamun urang pernah ningali di alam dunya. Can pernah kakuping lamun ayeuna urang pernah nguping di alam dunya. Wala khatarun min qalbin basarin. Ngarentek we dina ati. Sugan bidadari teh di alam surga teh siga sahrini abang jauh-jauh da siga apa jauh kanya sabab sahrini mah kajen teh geuli sok modal keneh di alam surga mah moal aya anu modal kitu hebatna luar biasa. Tas darat teh jeung teuy moal bau blenok moal bau mah tapi keluar kana keringatna moal bau seperti anu kaanggo di alam dunya tapi seungit teh meleding lebih seungit tinimbang minyak kasturi. Alhamdulillah. Tah pirang-pirang kanikmatan nu aya di alam surga kesaha teh keur jalma anu maos shalawat jeung maos shalawat jeung maos kasalamatan ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Liman yusalli wa yusallim. Naon sababna? Sabab aya ahli surga tapi teu kenging kanikmatan di alam surga seperti malaikat. Malaikat teu dipasihan kanikmatan sapertos kanikmatan nu dipasikeun ka abdi Allah anu maca shalawat jeung maca kasalamatan ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moal dipasikeun kanikmatan di alam surga, tapi alam surga dipasikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitu oge anu maos shalawat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namawi alhamdulillah. Takdiman mata kriman wa mahabbatan kungalan-kungan maoskeun marhaban
disebut lagi semi buludan. Acan pina, kayak pina nama, ayat nama semi pina. Tapi hadiah bakal menang, bakal menang ke hadiah. Nah, lantaran itu kurang niatan pina ya kesempatan pengajian nonton dina bulan mulut kurang niatan ngabungkeun kana dibabat pirana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab insyaallah muke bakal kabuat amal yang dilaksanakeun kurang sadayana kumaha niatna. Lamun niatna halus maka buahna bakal halus. Lamun niatna goreng maka buahna bakal goreng. Alhamdulillah subhanahu. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Masih ayeuna hanca anu basa eta katunda sababaraha waktos kapunten. Ya. Yen urang sadayana yajibu alaika antasarrafa waqtuka kullahu fi ta'atin wa anta truka fudulul kalam wa kullu ma la ya'nika. Ini bahasa eta parantos dicarioskeun. Yen urang sadayana wajib ngagunakeun waktos anu parantos dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sakabeh waktu teh kudu dianggo taat ka Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana kudu ngajauhan kudulul kalam, loba carita, loba omong, wa kullu ma la yanika kana perkara anu teu aya manfaatna. Tapi lamun aya nyarios seueur manfaatna, malah ageng manfaatna saperti ngaos Al-Qur'an, ngaos shalawat, dzikir ka Allah Subhanahu wa taala, mangga eta mah sing seueur sabab eta mah ageng manfaatna, ageng ganjarana, malah dijamin ku Allah Subhanahu wa taala. Sakalimah kujening sakalimah upami awasan Al-Qur'an mah dietang ku Allah Subhanahu wa taala perharap sanes per kalimah deui. Saharap alfu alfin sifahun, saharap alfu alfin barakatin. Saharap teh ku Allah Subhanahu wa taala eta teh ngandung sajuta barokah dina awasan Al-Qur'an. Mawi ngawas bismillah hungkul oge teh eta teh geus juta-juta barokah. Kumaha kitu mudah-mudahan urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala amal ibadah seueur mantep awasan anu sakedik oge yakin dawuhan Allah Subhanahu wa taala agung pisan padilah. Faklan jeung kudu kanyahokeun ku aranjeun kabeh. Anna dalika fudulu sakihi ilaika fi rabbal batar. Sanyanyana ayeuna loba perkara anu teu aya manfaat. Eta teh matak ngabuntungkeun kana kauntungan keur urang sadayana. Jadi lamun urang ngalaksanakeun sabab
Maningkan hayana maca selawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bari sinendang mana teu kudu nelpon wae teu kudu. Bari ayeuna jalan-jalan mana malah bari lalajo teh oke hempek. Bari lalajo TV bari maca selawat komo lamun dina TV-na keur ngaos Al-Qur'an turutan sabab nu dikana TV-keun mah nu ngaos Qur'an oge lain seperti nu ngaos Al-Qur'an seperti urang lain. Nu naik ayeuna kana TV mah pasti geus lulus tes sababaraha tes rek diasupkeun kana TV. Kitu Pak di antaranya. Baik turutan. Malah lamun ayeuna nurutan anu alus mah urang teh sok asa alus teh. Sok asa ngeunaheun. Tapi lamun ayeuna apa bae nu diturutanana. Lain ngeunaheun macana tapi ngeunaheun jempe. Ngeunaheun jempe. Kitu Pak di antaranya. Nya. Tah lamun urang ayeuna loba ngalaksanakeun sababaraha perkara atanapi aktivitas eta teh mata ngabuntukeun kana kauntungan keun urang sadayana baik kauntungan di alam dunia sumawona kauntungan jaga di alam akhirat. Nemawi salanjutna fa idza lajimta maka atuh kelantaran kitu tetep keur aranceun kabeh al ibadata kudu ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Nya eta jadi segala rupa pada mulai teh kudu jadi ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Wajadta maka bakal mangihan aranjeun kabeh. Lamun urang sadayana tetep kana ibadah bakal mangihan halawatan najat. Nikmatna kasalamatan di Allah Subhanahu wa taala. Da urang teh kedah ngagaduhan keyakinan. Kasalamatan di Allah Subhanahu wa taala, kabagjaan di Allah Subhanahu
dina hartas teh ibadah ka Allah Subhanahu wa taala kadzalika sirta maka pagawean nu saperti kitu teh eta teh kal bahaim. Terang bahaim. Terang teh. Teu. Geus belajarkeun. Moal apa? Kal bahaim teh sapertos sato. Naudzubillah subhanahu. Jadi dina waktu sehari-hari siang malam sok sato. Ai pada bulan sato mah dahar sare modal kiingas. Dahar sare modal kiing dahar sare modal kuncep urang mah hardolin. Dahar modal ulin, dahar modal ulin. Tapi teu aya ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Salat teu, puasa teu, jagan teu, meremawen teu, bageun teu, soleh teu. Nyaah ayeuna ka paket miskin teu, nyaah ka yatim piatu teu. Ka masjid tara, ka pengajian tara, ngirim kopi ka pengajian tara. Teu kopi-kopi gitu. Kuat teh kulantaran ngirim kopi mana kesuka. Alhamdulillah jazakallahu khairan. Kasih dina keur ngaji teh jadi cenghar. Nah sabab minum kopi. Beak 11 ge cenghar, kamu beak 15. Bolotot beak 15 mah. Ya, mah giceu. Tah kitu padian tawis. Ya. Poperiheun. Kampanye teh poperiheun. Supaya terus mancing. Apa dia tamis? Tah ai urang mah makhluk anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jalmi disebutna nyaeta mukallafun anil ibadati diparadih kudu ngalaksanakeun amal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala waktu nu dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala ti mimiti akhir baleg tepikeun ayeuna kajaga tong oke aing kemah deukeut ai jaga mah leuwih tingke tepikeun kajaga berarti lila keneh kamautna mudah-mudahan urang sadayana dipanjangkeun yuswana sarta bisa ngalaksanakeun amal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sabab lamun teu ibadah menyia-nyiakan waktu ti enjing tepikeun ka siang, ti siang tepikeun ka sore, ti sore tepikeun ka malam, ti malam tepikeun ka enjing deui maka nu kitu saur Imam Ghazali kal bahaim saperti sato nu teu aya manfaatna. Leuweung doma mah dagingna lamun dijual teh payu lamun dipencet. Coba lamun urang pae mah lamun urang teh boro-boro dagingna ningali ayeuna ngagoler ngajepatna oge ngeusieun. Ningali urang teh ketek kitu pajaga teh nu mata dina kahirupanana ulah sok pikasieun batur. Naon pikasieun batur teh? Wah, si eta mah tukang nyerekan. Wah, si eta mah tukang amok-amokan. Wah, si eta mah tong ngadeukeutan ka dinya lamun dek mudan, tong mawa keresek, tong mawa naon ka dinya teh geuning basa kuriling, kumas teh. Tong ka dinya ngaliwat teh euy tara merek. Sieulah ngaliwat ka dinya. Itu taeta di antawisna mata lamun urang cenah teh geus maot supaya ulah pikasieun jelema hirup di alam dunia teh kudu pikaresepeun jelema sehingga lamun geus maot naon disebut teh almarhum ari almarhum teh nu bakal kenging rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ari pagawean badon garang disebut almarhum masalah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah.
Maka lamun ayeuna urang sadayana menyia-nyiakan waktu sapertos urang sadayana eta jalma bakal kenging karugian husronan mubinan, karugian anu nyata, karugian anu jelas. Naon sababna? Sabab waktu diukur ku ukuran waktu dibatas ayeuna ku ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Umur hirup di alam dunia ku Allah parantos ditangtoskeun lamun teu dianggo ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, maka urang sadayana bakal meunang karugian ti Allah Subhanahu wa taala. Fa inna auqatika umruka wa ghamruka ra'su malika. Jeung sanyanyana cenah saur Imam Ghazali sanyanyana waktu anjeun, wa umruka jeung umur anjeun, wa ghamruka ayeuna jeung paniatan anjeun. Eta ra'su malika, eta teh modal harta banda anjeun kabeh. Wa alaihi tijaratuka wa bihi usulu ilan naim al mu'abad fi jiwarillahi ta'ala. Nah, saur Imam Ghazali sanyanyana waktu anjeun, sanyanyana umur anjeun, jeung sanyanyana paniatan anjeun. Anu teh boga niat. Keur malam geus loba duit mah. Kan eta teh niat. Ya. Engke mah urang teh lamun geus jadi pajabat mah teu sok bisi tere, bisi hayang jadi pajabat kan tere urang ganti pajabat desa, kepala desa, bisi hayang jadi gumuk. Oh, berarti ayeuna gerang-gerang perang. Gitu. Gerang marenta doa. Doa nu penting nama. Ya. Tuluy ayeuna minta dukungan. Lamun ayeuna boga pahaya paniatan teh. Jadi urang ngabogaan niat. Lamun ayeuna teu ngabogaan niat, waduh, urang seperti ayeuna nan kahirupan nu teu make arah. Ka mana wae ramena, ka mana wae resepna. Teu boga arah, tapi lamun ayeuna boga niat mah ada bagian pengajian rek masjid rek pengajian. Itu kajian teh anu ngajar ka Sumedang. Mana ekeun? Kan sababna sabab teu boga duit. Boga duit mah gitu. Nah, wa alaihi bijaratika wa bihi usuluka ilan ni'am ilan naimil mu'abbad. Nah, lamun urang sadayana ngagaduhan waktu, ngagaduhan yuswa, ngagaduhan niat anu sae eta teh kawas modal dina usaha urang sadayana. Wa alaihi tijaratika, maka tetep kauntungan keur eta jalma. Wa bihi usulu ila naimil mu'abbad, maka tetep keur eta jalma bakal papanggih jeung kanikmatan anu abadi. Di mana kanikmatan anu abadi? Nyaeta jaga di alam akhirat fi jiwarillahi ta'ala. Indallahi ta'ala ceuk urang mah disagedengeun Allah Subhanahu wa taala. Eta jalma bakal kenging kabagjaan, bakal kenging kanikmatan. Salajengna pakulu nafsin min anfasika jauharun. Waduh, cuk Imam Ghazali. Pakulu nafsin, maka saban-saban renghap. Urang masuk renghap, Pak. Ya. Urang ngarenghap. Lamun ayeuna geus teu ngarenghap, wah, bahaya tah. Urang ngarenghap keneh. Ya. Nah, ngarenghap juga tah pokona mah urang ngarenghap keneh. Gitu. Lamun ayeuna wa kullu nafsin min anfasika jauharun. Saur Imam Ghazali, saban-saban renghap
Nu hayang bisa ngarehab dibawa ayeuna ka rumah sakit A, dibawa ka rumah sakit B. Biaya sabaraha? Kajen teh cek paribasana mobil dijual, sawah dijual, emas perhiasan dijual. Hayang naon? Hayang ngarehab. Tapi lamun geus seep jatah nanti Allah Subhanahu wa taala teu saeutik jelema teu bisa ngarehab kajenting disadiakeun duit sakarung hayang bisa ngarehab. Nu mawi saur Imam Ghazali napas urang sadayana saperti inten permata nu mahal hargana. Engke mah bakal karaos mahana. Engke mah bakal karaos ayeuna hebatna. Ayeuna mah can karaos mahal hargana. Naon sababna? Sabab urang sadayana can ngarasakeun betapa mahana lamun urang sadayana geus hese ngarehab. Arek hese geus dibawa ke rumah sakit. Make gas kompor. Gas kompor make gas ini gitu. Eta teh geus hese ngarehab teh. Hayang bisa ngarehab normal. Sabaraha cek teh begitu. Ya cenah lamun urang teh lamun rek beuneu teh kudu heula duit teh di ditu teh. Sabaraha? Sudah teh 30.000 gitu. Ini mahal. Mane urang teh boga duit lagi jam mulina ge. Gitu mantap alhamdulillah. Alhamdulillah masih kena bisa ngarehab. Mudah-mudahan sing lila keneh urang tiasa ngarehab. Ameh biasa ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Laki mata lahu. Saur Imam Ghazali, laki mata lahu teu aya hargana. Teu aya nu bisa ngahargaan. Teu aya nu bisa ngahargaan kana nilaina eta rengah. Masya Allah. Nyaba mahal teh ngarehab teh. Ulah direken enteng nya. Urang sakadangunan gitu ngarehab teh. Aduh, pamalamun ayeuna tas dahar jeung udaan muladak ini rehab lanjut besok ngeunah dahar jeung sama jeung peuteui samana bada inumna cai haneut lah suha sarenghat renghapan saur Imam Ghazali adalah jauh alun inten permata nilaina teh malah leuwih ti kitu laki mata dibandingkeun jeung inten jeung permata kota inten jeung permata tapi maneh teu bisa ngarehab. Jawab mana? Bicara inten jeung permata bari bisa ngarehab. Gitu. Dibikeun inten jeung permata tapi teu bisa ngarehab. Jangan naon. Gitu. Mending keneh bisa ngarehab. Jeung coba wa idza batala audalahu salajengna saur ayeuna para ulama lamun ayeuna geus peak tah nya geus peak teu bisa ngarehab la audalahu urang sadayana moal bisa balik deui kana anu geus kaliwat moal di mana-mana geus peak jatah urang ngarehab moal bisa balik tak bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala dugikeun ka sahayeuna urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala masih keneh dipersilahkan keur ngaramekeun alam dunya ku ngalaksanakeun amal saleh amal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala amat ngaramekeun alam dunya teh ulah ku perkara anu sabab anu teu aya manfaatna. Naudzubillah subhanallah. Atau sahaja fayam bagi Allah taqroha illa bi ziyadatil ilmi. Ya. Atau kumagi kitu lamun urang sadayana geus
kecuali bunga nate lamun tambah ilmu itu ada orang malam tas ngaji gitu, tas ngaji gitu menang gitu ya. Tapi lamun balik dari bahanan mah urang sekadar gerengang padahal atas ngaji orang menang ganjaran menang barokah menang ilmu kudu namang sabunga alhamdulillah ya gede kauningan orang sadayana mahana napas teh saur para ulama kawas ayeuna inten permata apa tadi mata apa napas teh asa biasa we padahal awas inten permata laki mata lah nu teu aya papadana hargana dibandingkeun ayeuna jeung napas gitu apa urang teh kudu ngarasa bunga tapi lamun balik di dieu teu dahar heula nah biasa amat haras kilu ngapangajian tapi teu aya daharan dia eueuh mah sampai kitu ya lain kitu urang kudu ngarasa bunga ilah ya ku tambah-tambah ilmu tambah-tambah panjang alhamdulillah sehingga bisa ningkatkeun amal soleh ka Allah Subhanahu wa taala. Wa amalin sholihin payan bagi Allah taqwa illa bi ziyadati amalin sholihin. Jeung urang sadayana ulah ngarasa bunga kecuali lamun urang sadayana tambah amal soleh, tambah amal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Itu tah lamun ayeuna bisa nambahan amal ibadah, bisa nambahan amal soleh, urang pantes jeung payus lamun ngarasa bingah sabab ku Allah Subhanahu wa taala parantos dipasihan kakuatan ngalaksanakeun amal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tadi mah salat duha teh bisa rakaat biasana mah 2 rakaat gitu. Alhamdulillah tadi mah kurang teh bisa ngiringan dulu dan alhamdulillah gitu. Naon sababna alhamdulillah teh ibadah. Gitu. Ya, riung manehna ibadah. Balikna menang barokah. Alhamdulillah rek teh bunga mah berkat menang amplop. Alhamdulillah. Kitu Pak. Ulah ayeuna ngarasa bunga. Lamun lain nu dua tadi tambah ilmu jeung tambah amal saleh. Gitu fa innahuma rafiqaka sanyanyana eta dua tadi teh nya mana bidiadatil ilmi nomor kahiji tambah ilmu nomor kadua tambah amal saleh rafiqaka eta teh bakal ngarencangan anjeun yusahibaka bakal maturan anjeun fil qabri di alam kubur. Jadi nu bakal ngarencangan ka urang sadayana di alam kubur teh amal. Ngan amal saleh mah ngarencangan di alam kuburna mata tenang, mata geunah, mata tumaninah, mata bagja, mata bahagia. Tapi lamun amal salah di alam dunia di alam akhiratna maturana teh bakal jadi sababia siksa bencana sangsara kadungsang-dungsang di alam kubur. Alhamdulillah subhanallah. Mata lamun keur ukuran urang sadayana mah sehingga tol amal soleh sing loba minta pangampura ka Allah Subhanahu wa taala sabab bisi aya bod sabab bisi aya dosa baik nu karasa kata napi nu teu karasa anu
sabab amate bakal maturan urang sadayana di alam. Saur para ulama eta amal saleh jeung ilmu teh bakal ngarencangankeun ka urang sadayana anu bakal jadi sababiah keur urang sadayana menangna kabagjaan di alam akhirat. Haesu yataqallabu anka sehingga ayeuna ngajauhan sehingga ayeuna ninggalkeun ka anjeun kabeh. Saha nu bakal ninggalkeun ka urang sadayana? Parantos kauningan parantos ngaku. Nu bakal ninggalkeun ka urang sadayana ahluka nomor kahiji ahlun keluarga. Ya? Keluarga. Bakal ninggalkeun ka urang teh. Aduh, boga pamajikan anu sakitu geulisna luar biasa. Meunang ngadang-dangan urang sadayana. Meunang ngageulisan urang sadayana dipangmerikeun ayeuna sedauna ge anu maha luar biasa. Sehingga ayeuna buricak brinong lamun katingali teh. Tah eta lamun ayeuna urang maot mah ngantunkeun. Boro-boro ayeuna cek paribasana maturan di jero kubur pan nganterkeun oge teu kuateun cenah bahasana teu muat teu kiat tapi mah mangiring ngajedog we di masa babisi amplop teu katampan nempok. Ahlun keluarga ninggalkeun. Kadang-kadang urang ayeuna keur sakarat teh kekeleyengan surat tanah, neangan sertifikat iman, neangan kaina BPKB. Wah, urang ayeuna eueuh bantu eueuh anu naginan keur maot, geus deukeut kana maot, eueuh kanu mantuan. Ahlun kabeh kabul. Naudzubillah summa naudzubillah. Kitu. Mangkaning lamun ayeuna geus maot, aduh, cenah luar biasa. Si mayit nalang sacerit ngaluar ulah tarik nguculkeun cai sing api ulah tarik-tarik. Tah kaden mamaniana lamun nguculkeun cai teh sing api ulah bur pas kamanian omak karunya nyeri teh cenah. Si mayit teh nalangsa ceurik luar biasa. Naon sababna? Sabab nyeri tos kaluar teh Pak. Nyeri. Cenah majarkeun aya nu teu nyeri. Oh, eta mah khusus ya. Pada umumna mah lamun ngaluarkeun roh teh nyeri. Mata tepikeun ka maot ke nyeri teh. Lamun teu nyeri mah maot. Teu nyeri. Boro-boro cek urang cek malaikat Ajrail, cek malaikat Ajrail. Gening dicabut nyawa teh nyeri luar biasa. Anas cabut nyawa jelema teh ditarik sugan teh teu nyeri. Karaoseun ku malaikat Ajrail nyabut nyawa nyalira ku anjeun karaos. Gitu. Tah lamun ayeuna nguculkeun cai teh tah ngamanian kade ulah bur nya sing apik tahan ku panangan Pak. Tahan ku panangan. Baca bapak teh pantah apa ku pausana geus sagala kukuringan turek kumaha riweuh bener. Gitu. Ya. Tahan ku panangan. Ulah langsung ayeuna dikuculkeun tina teko teh langsung ayeuna kana salirana. Sabab nyeri saurna teh. Ngaruruan sing api. Ulah pas ngaruruan kuning Woi sampone tepikeun ka biasa kabeh. Entong lila-lila teuing. Kabina-bina teuing. Jadi dinya ge kawajiban teh ngadusan. Gitu. Ngadusan teu kudu disabunan. Gitu. Ngan eta mah disabunan mah teu nyampe da poe da baret ge sok
sabun anu cair tong kabina-bina teuing cukup sederhana sabab lamun lila-lila teuing mah karunya nyeri saurna kitu saurna anu cek kateranganna kitu si mayit nalangsa cerik ngucurkeun cai sing api ngaluruan ulah tarik eta pade anda gitu yatakhallafu anka aisu yatakhallafu anka dina waktu ayeuna ninggalkeun saha ahluka keluarga aranjeun nama kadua nu bakal ninggalkeun teh dina waktu harita wa maluka harta banda teh ditinggalkeun ku urang teh eueuh nu dibawa eueuh gitu teu aya teh nu dibawa sok nu mawa naon nu geus mawa teu mawana naon mawa harta banda teu mawana naon gitu eta mah boy oge lamun asihung lamun ayeuna di bahanan teu di bahanan mah masih teu dibungkus nya mah dinya teuing asa kriwo ieu mah cenah kudu make anu nu pokona we nu pokona sabab lamun ayeuna mungkus mayit leuwih lamun ayeuna langsung tilu lamar eta lamun langsung ada anu make baju kurung make samping eta mah kayak piah gitu eta teh tina salamar teh baju kurung samping tuluy ayeuna iket barang-barang semplak gitu kawas pamirsa para kiai itu pada sok pakai iket berbodas eta mah tapaul gitu coba tapaul jadi kituan ge teh naon tilu lambar we bra bungkuskeun kitu nya dari talian ge lipetkeun we ka asleupet geus jadi gitu eta nya bungkus mayit itu teu kudu banyak nah wa maluka ditinggalkeun ruh di juru ruh di pantang aya di tengah iman harta banda loba jas alus sarung aralus lepis aralus engke mah dipake ku salaki pamajikan urang nu anyar nama tak pake ti ayeuna boga lepis alus teh ulah dituna wae eta di antara siapa wa maluka ngajak batur tatangga baraya ayu pangdoakeun pun dia ngantunkeun kitu Pak di antara sabab lamun kusaranana abot aya teh disuguhan pan aya teh aya cenah majakeun teh ulah nuang tinu maot ecek wing teh aya wing masuk kana hati nu maot datara anu maot mah tara mere opieun tara bara-bara boga opieun gitu eta teh cek paribasana teu anggeus ngaji bahasa mantekna teu anggeus da eta mah ti kulawarga kahadean kulawarga aya nyieun kahadean hitung-hitung ngahadean nyodakohan ibu rama anu parantos ngantukeun hoyong itu di antaranya ngan beda ulah di aya-aya mah ulah dibelaan nganyuk ngahutang ulah ka nu urang seperti itu saaya-aya baheula mah lamun tahun bikin ketujuh poe tara di bahanan tara di subuhan tara paling-paling di subuhan teh boleh sepan boleh di subuhan teh ayeuna kokais di subuhan teh sampo diparut tuluy ayeuna di buleun di jerona gula kabung
digegete gecrot teh atuh kana baju kitu. Tah beda jangan ayeuna jeung ayeuna mah nu ngadeung teh kudu dibahanan keresek segala rupa. Teu kudu dibahanan keresek. Keun bae da mawa sorban ieu digemol ge ku sorban. Itu Pak diantaranya ningalkeun tah wa asdiqo ika jeung babaturan urang sadayana ningalkeun Pak sadayana oge tah amal soleh mah amal soleh bakal nyarengankeun urang sadayana dina kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa tasiru awqatikal mubaha biniyatin masrubatan bil khairi pasbu bila tayyibah sauda teh atuh kumaha lamun ayeuna sagalana lamun salilana kudu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mungkin bisi aya pertanyaan seperti itu. Sabab tadi dicarioskeun urang sadayana kudu salilana sakabeh waktu teh kudu dianggap ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu wa tasiru awqatikal mubah biniyatin masrufatan fil khairi pashu bila ilah. Hadir jumlah waqi'atun fi jawabi su'alin nasiin mimma qablahu takdiruhu kaifa ta'muruna bi syarti jami'il awqati fi ta'ati. Tadi ayeuna dicarioskeun urang sadayana kudu ngalaksanakeun sakabeh waktu teh keur ngalaksanakeun taat ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, jawabna teh nyaeta fi taati ma'a anna dalika layati idla buda lana min fa'lil mubahi ka aklin wa sarbin wa naumin wa ghairi dalika wa hasilu jawabi anna dalika yata'ata biniyatin idil mubaha yang qalibu ta'atan biha kama qala Ibnu Ruslan. Nah, lamun ayeuna urang sadayana sakabeh waktu dianggo taat pan sangkaan urang mah nu namina taat teh salat, nu namina taat teh ngaos Quran, nu namina taat teh maos shalawat, nu namina taat teh puasa jeung sajabina. Nah, di dieu diterangkeun saurna ma'a anna dalika layak ta'ata illa budalana min fa'il mubahin ka'atin wa sabin wa naumin wa ghairu dalika wa hasilu jawabi anna dalika ya'ata biniyatin. Lumawi lamun ayeuna perkara anu mubah saperti ayeuna tuang leut, saperti ayeuna sare jeung sabangsana manehna teh pada melan mubah. Tuang mubah, hartosna mubah teh wenang, rek dahareun rek teu dahareun. Sare wenang, rek sare heuh. Moal sare ieu mah 30 kop wae. Gitu. Nya. Eta teh perkara anu mubah, tuang leut, kulem, eta teh perkara anu mubah, atanapi ayeuna perkara anu wenang. Tah, nu perkara anu mubah, perkara anu wenang supaya jadi ibadah urang niatan anu sae. Kumaha niat anu sae? Tuang ngaleut perkara anu mubah. Hayang jadi ibadah niatan lamun ayeuna tuang teh kop sing gede, kop sing badan supaya kuat ngalaksanakeun salat duha 12 rakaat. Itu pas salat duha teh ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, tapi barang tuangna mubah lamun ayeuna rek ngalaksanakeun amal ibadah nu mubah bisa jadi sunat malah bisa jadi wajib. Naon sababna? Sabab rek ngalaksanakeun amal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala.
nu tadina mubah kulantaran niatan da anu sae sarena bisa jadi ibadah. Sapalih katerangan sawana upami kulem hub urang sadayana salat isya heula tuluy ayeuna bada isya tuluy salat witir reup sare tuluy ayeuna engkena boga sameme salat subuh lamun bisa mah qobla subuh heula tuluy salat subuh maka sarekna kaya-kaya qiyamul lail artosna qiyamul lail teh kudang tikuting dibarengan jeung ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi salat isya heula babangan lamun bisa mah berjamaah tuluy ba'da isya tuluy salat witir reup weh sare engkena budagna sameme subuh qobla subuh tuluy salat subuh maka sarena eta seperti sarekna saperti eta jalma henteu sare kawas anu qiyamul lail hudang ti penting bari jeung ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Itu panggilan tawasna kawas nu qiyamul lail pan urang ge osok qiyamul lail hudang ti penting tapi ngadaguan maghrib main bang itu pak tidak tradisionalnya. Nah ini kurang sadayana sing saya. Nah nu kata aja mah ke sakedap ya mumpung bulan dulu. Nu kata aja mah cenah ieu. Wa taksiru ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam in qalaba dalika ta'atan tusabu alaiha wa'lam annahu yatada'aful amal al-wahidah biqadri niyatin. Nah kajulusin fil masjid bi niyatil i'tikaf wa intidari shalah wal qalwat anisawagil qalbi wal ujlah aninasi wa dzikri wa qiraatul Qur'an wa niyati fil ismi wal basar wal lisan amalayani. Nah, periogi kaurang sadayana annahu yatada'aful amalil wahidah biqadri niyat. Maka kanyahukeun kurang sadayana yen Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan ganjaran amal lamun sae niatna. Wa qad hukiya annal abda yati yaumal qiyamah wa ma'ahu hasanatun ka amsalil jabal. Dicarioskeun dina poenan kiamah aya hiji jalma itu dina poenan kiamah teh aya hiji jalma ma'ahu hasanatun ka amsalil jabal. Eta jalma dina poenan kiamahna mawa kahadian sagede gunung. Waduh, segede gunung Pak ganjaran amal ibadahna teh. Payunadi munadin man kana lahu inda fulanin hakun. Gorobok teh aya nu ngagorobok. Para saderek-sadayana. Saha jalma anu ngabogaan hak patulah patali jeung ieu jalma. Torojo teh pada ngacung abdi nya payati lahu wal yaqud haqqahu minhu payastin nasa payaquduna hasanatu hatta lan yabqa. Sing tararojo teh jelema nyokot kahadianana eta jalma nu sagede gunung teh beak kahadianana teh itu payasiru khairun maka jadi eta jalma anu bingung tadina mawa amal anu loba sagede gunung kulantaran ayeuna boga pakuat pakait patula patali sareng anak Adam hakun kahadean urang sadayana dicopot ku eta jalma naudzubillah summa naudzubillah maka kahadeanana jadi beak. Bingung atuh Pak lamun ayeuna teu mawa kahadeanna beak
min khalqin. Ya. Salajengna daraja teh kitu utusan Allah Subhanahu wa taala. Saurna dawuhan Allah Subhanahu wa taala, innalaka indikanjan. Tong bingung, tong susah, tong rewas. Saur Allah Subhanahu wa taala sanyanyana keur maneh. Itu lahukan jan keur maneh ku kami dibere mampirang-pirang gudang kahadean. Mampirang-pirang gudang kahadean. Sigana leuwih ti gunung tah kahadeanna nu tadi dicaritakeun. Lam yatali alaihi ahadun min khalqi, anu keteu katingali, anu teu bisa ningali hiji jalma kana eta gudang kecuali kami dawuhan Allah Subhanahu wa taala. Payaqulu maka ngucap eta jalma ya Rabb wa ma huwa, nun Gusti naon ieu teh? Payaqulu niyatuka allati kunta tanwi biha khair katabtaha laka indi sab'ina dopan. Ya. Cek eta jalma Gusti ieu teh naon? Ama abdi nu parantos dilaksanakeun di alam dunia sehingga ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan ganjaran anu sakiloban. Maka dawuhan Allah Subhanahu wa taala, payaqulu niyatuka allati kunta tanwi biha khair katabtaha laka indi sab'ina dopan. Ieu teh niat anjeun. Man maneh baheula di alam dunia reka masigit, reka majlis taklim, reka pangaosan, maneh make niat. Reka mana mang? Ih, ieu teh pambagian ka pangaosan, kami mah reka pangaosan. Gitu. Mata niat terima. Ulah ieu mah aya nu nanya tadi reka mana mang? Ah, teuing reka mana? Urang reka dieu we heula. Lain nyamper ka pengajian erek. Mun eueuh wae mah. Eta mah teu boga niat, Pak. Gitu. Kudu boga niat. Kan geus ngahudud mah gampang ge aya. Nu penting mah niat heula. Ya, ulah geus kieu teh erek ka pengajian tapi teu boga hudud era tong maka kitu entong. Nu penting mah niat we. Ya. Gampang eta mah. Nututkeun eta. Nah, saur Allah Subhanahu wa taala, ieu teh niat anjeun allati kunta tanwi biha khair, ieu teh niat anjeun bageula di alam dunia. Niat rek nyieun kahadean. Maka katabtaha laka indi sab'ina dopan. Maka niat anjeun kana kahadean ditulis ku kami dawuhan Allah Subhanahu wa taala 70 tikelan lamun niat kahadean 70 tikelan Pak diganjaran teh ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah dikira. Mata aya nu nyareuskeun. Niat heula gege geus niat mah atuh boga-boga ganjaran niat. Eta leutik teuing ganjaranna. Geuning ceuk Allah mah karek niat lage geus ditikeun 70 tikel. Karek niatna gitu. Mantap. Kayak kemesin kayak muludan. Niat teh ayeuna rek ini teh suwet ka muludan bisi teh ka bagian jero, bisi teh ka bagian kopi, bisi teh ka bagian udud. Ada yang muludan mah buah udud, geuna ada yang muludan acan. Era tuh bos. Itu Pak di antara sebenarnya. Siapkeun rek muludan, urang rek ngalaksanakeun muludan. Sampai bener keur usum muludan. Jadi usum muludan mah berkah keur sadayana keur jamaah berkah, keur pausan ge berkah, tara nyanguk bulan mulut mah dan nyanguk mah kemajikan. Itu di antara sebenarnya. Tah niat teh ditikel ku Allah 70 tikel. Warubiya ba'dhum fil manam ba'da mautihi faqila lahu ma fa'alallahu bika qala ghafara li wa rafa darajati
balik pakila lahu bimada. Maka eta jaman sauna kaimpenkeun baheulana teh baheulana kaimpenkeun di alam kuburna eta jaman kumaha anjeun kabeh anjeun di alam kubur saur eta jaman alhamdulillah qala qaparli kami menang pananggurak ti Allah Subhanahu wa taala wa rafa'a darajati diangkat diluhurkeun derajatna ku Allah Subhanahu wa taala fakira lahu bimana faqala huna yu'amaluna bil jud la bil ruku' was sujud wa yaqtuna bin niyat la bil hidmah. Eta jalma cenah kaimpenkeun ku dulurna maotna meunang pangampura ti Allah Subhanahu wa taala diluhurkeun darajatna. Cik naon amal maneh baheula di alam dunya kami rek ngalaksanakeun atawa niat nyieun kana kahadian la biruku la bisujud wa yaqtuna bin niat kami tara ruku tara sujud berarti mana tara salat acan la biruku la bisujud kami menang derajat di Allah Subhanahu wa taala luhur lain ku sabab ruku lain ku sabab sujud ceuk urang mah lain ku salat tatapina wa yaqtuna bin niat kami rek ngalaksanakeun ibadah we hungkul erek arina henteu ceuk urang mah niat hungkul meunang derajat kana hebat di Allah Subhanahu wa taala coba baca atuh urang jarek niat atuh kitu mah gitu ngaji henteu salat henteu puasa henteu aulah gitu komo lamun salat komo lamun puasa komo lamun zakat komo lamun loba amal salehna komo lamun amal harena cacakan karek dunia oke aya sebahagian jalmi anu kenging kebahagiaan di Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Tak itu Pak di asalnya mudah-mudahan urang sadayana mengpeung dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala yuswa sehat walafiat jadinya sehat tenang aya nama teu sieun ku corona aya nama corona oge geus rada rehe aya malah abdi mah kamari ka Cirebon jajab anu hajat di Cirebon mah hiburan oge geus siang malam Cirebon tapi ceuk urang mah Cirebon teh zona merah gitu mungkin sebahagian tapi sebagian teh mah geus biasa normal tapi dengan kesehatan jaga jarak pakai masker cuci tangan kemudahan kalau cuci tangan hantar cuci tangan dah hantar malu pergi nah itu biasa hadirin kaum muslimin rahimakumullah mugia dan sadayana